muka sapat eta kudu bisa nebak jadi ujang ieu engkin kepayuna insyaallah ya mudah-mudahan panjang umur insyaallah mudah-mudahan ya bojo ujang nu keur hamil menurut implengan ama di dia mun teu awewe lalaki lebah lahir ku ama geus diraba mun teu beurang peuting. Jadi ai mereng ngaran mah hege kumaha di dinya anu alus sepeuan. Kitu nya. Muka siapa aja gitu. Ala upininya. Di urang teh jabrek tukang kitu patut. Ketubuk tebak segala rupa bahkan batu. Nya mah muka siapa. Luar biasa nyaho ka masa alam gaib teh teuing. Sakadar duga-duga bari loba meleset tibatan beneran penting mangedut duit. Nya eta mah cit-cit. Cicit anu lahul kasbu cahaya hasil ibadah nu ngahasilkeun kasab bener wal basiroh lah hukmu basiroh pemandangan qalbu nu paling jero ngahasilkeun keputusan ayo hukmu teh lain potong tangan wae keputusan segala urusan kudu make basiroh wal qalbu lahul iqbal wal idbar qalbu alat keur iqbal menerima idbar ngajurungkeun jadi qalbu teh terminal airport qalbu teh ti ditu ka dieu ti dieu ka ditu ti ditu ka dieu ti dieu ka ditu terus qalbu urang jadi terminal jadi airport ti Allah ka dieu ti dieu ka ditu warid wirid ti urang wirid itu warid lain jadi hati terminal tertutup bangkrut kalau mau bangkrut laku ti Allah nu datang ti dia nu ini teh dadina kalbuna mamam 2 liter beas acuk lebaran udud cisamsu ging daging pati teh kupat loba nu ngirim kue cau jeung sajabana ka mana moal ai tanggal 2 teh euy lain puasa ngilu we mak jeung jelema bodoh kunaon kang make barang tuang ngalaksanakeun sunnah rasul ngahormat tamu mudah-mudahan ayeuna mah teh kitu kumaha teh ngomongna teh ka tamu teh please silahkan makan ya maaf saya tidak menemani karena saya sedang jadi ajengan meureun ai tanggal 8 mah geus meunang urang dieu pas salat utako ngiringan ka pangersa ajengan Asep tina gunyah salat utako 8 rakaat tina kitab al-gunyah sok aya lah sabaraha urang nu salat utako rata-rata 4 jajaran sekitar 200 jelema maya sok salat utako nyaeta tanggal 8 lebaran kadua minangkana da eta anu nya nama lain anu tanggal 1 nah sebenarnya tanggal 1 mah pamisah we ngeusan Ramadan sebagai rasa rindu rasa cinta timpah deui ku genep ajengan tanggal 8 buka tara kuringan terus deui we doakeun ye aduh gaduh sametan kantun sataun deui karek-karek asup tahun kalima doakeun eta teh paradigma hero kitu teh setar minangkana mangalah mudah-mudahan sadayana sing leuwih ti kuring kemampuanan kuat saha kitu ceuk aneh ge ai mung puasa mah mending naon dahar rancing makan banyak lah Pak Haji sebelum subuh di mana isuk hayang daan tepak pula pan geus tadi duhur pengen makan jangan kan sudah tadi 2 lipat asar pengen makan sebentar lagi maghrib jadi puasa gitu lah mending siga guguyon tapi nyan tibatan siga nyan tapi guguyon wajah masih ganyangan tapi tetulus alasan sabrek-abrek kudu bijil cahaya tina diri masing-masing mancur cahayana ibarat bulan purna lain Rasulullah wae atuh lanjut la tufarrihuka ta'atu li'annaha barazat minka wafrah biha li'annaha barazat minallahi ilaika
Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Men. Wazan bisuin summa surro bito. Ya, kitab naon tah? Syu'abul Iman. Mun maneh takwa, kalau kamu taat, kamu harus berbahagia. Tapi ketahuilah, kamu jangan merasa bahagia bahwa taat itu keluar dari dirimu. Diklaim itu kreatifku. Itu semangatku, itu kerjaku. Jangan bahagia karena boga anggapan bahwa taat itu adalah dari kamu. Waproh biha li'anaha barozat minallah. Allah nyalurkan hidayah, maka hayang ibadah ka urang. Eta nu bahagia mah. Kul ucapkan bifadlillah. Allahul mutafaddil kupadol Allah wa birahmatih. Hegwe rarasakeun. Najan kuring ge jelema kedul. Lamun orang keur mung ibadah tungkul weh dikir ka Gusti. Gusti sadaya-daya menawi widi. Nadawi di hayang tiasa ibadah gorejat. Gerahek. Aduh, ya kumaha puasa teh menang buat teuing. Nadawi di ka Gusti da deukeut ieu. Teu kudu make SMS ka Gusti. Teu kudu make ngangkat telepon Gusti na ge deukeut, lebih deukeut mata nurat beuh. Kretek dina hate Gusti. Mana wiwi dia abdi teh dipaparin ka kiatan kuat gitu. Jadi nu sok teu kuat mah sabenerna mah urangna nu mung dibantuan Gusti. Gusti tong dibantuan abdi mah da mung sabenerna abdi mah mung. Cek Gusti oh kitu nyari mung mentong atuh mah maneh we. Da sabenerna mah di dinya macet teh di dinya. Pabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lanjut. Qata as-sairina lahu wal wasilina ila as-sairina. Sairun. Sairin. Sairin. Kallahnya. Besok. Qata as-sairina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati a'malihim wa syuhudi ahwalihim. Amma sairuna fali annahum lam yatahaqqaqus sidqa ma'allahi wa ammal wasiluna fali annahu ghayyabahum bisyuhudihi anha. Sudah dibahas di bawah? Sudah. Tapi diperjelas lagi bahwa perjalanan menuju Allah hanya dua pos. Dua etape. Dua apa? Dua ambahan. Ambahan pertama, etape pertama adalah sair atau rihlah, perjalanan kokosodan, perjalanan capek urang. Manakala kita sudah kelihatan oleh Allah capeknya, ikhlasnya, dinyeri kuat wae, dihalangan tetap ini. Ya jelema geus benar-benar tangguh cek Allah, jemput. Itulah wasilin. Dari bumi ke alam laut berapa triliun kilometer. Siut Rasulullah Mi'raj ngan sakedeuk. Sabab dijemput. Entah Rasulullah wae atuh pangarsa. Da urang ge sarua jelema umatna. Tah. Sairin qata as-sairin lahu. Qata as-sairina lahu. Qata nugel Allah as-sairin jelema nu masih keneh kakarayapan lahu digiringkeun ka anjeunna. Keunelanan. Perang heula jeung nafsu, capek ripuh manehna. Dihalangan ku jelema minal jinnati wan nas, dinyenyeri ku itu, metoha ngadat, pamajikan ngamprek. Ya, salaki ngahalangan macem-macem gangguan. Qata as-sairina lahu. Wal wasilin jelema anu geus beres etape fase ripuh awak ku Allah digiringkeun ilaihi an ru'yati a'malihim tina ningali amal-amalana wa syuhudi ahwalihim ditingali tingkah lakuna amma sairun
Kunaon sairun make lahu paliannahum lam yatahaqqaqus sidq. Masih kena bisa aya ragu-ragu, belik punung tetulus, putus asa. Ma'allahi fiha wa amal wasilun paling ghayyabahum bisuhu. Love is blind, cinta adalah buta. Kuring ku inung dititah, nempo sawah, poe kemis pabuburit malam Jumat, bari hujan ngaririncik, ka sawah nagro, cek pun biak, ongko bungsu, tapi aing mah dititah ku inung. Betul, tempo sawah, meh, malam Jumat, loba makam, tempo, inung, ampun, kudu tempo sawah. Padahal kemis burit malam loba mak bari hujan ngariring kacipta eta ririwa bicil wih ta rohilun sairun nya kana hati urang geura sieun teh dikulian ku Allah sieun teh nepi sieun teh daharan sieun anu gangguan. Tapi ketika jejen boga kikideuan di kampung seberang. Malam Jumat tas maghrib init ngaliwatan makam kalegok kadinya. Jorek beje jorek. Sang harapan sia ku aing. Sabab aya tau, aya rasa cinta dina hati. Euy, ka Allah ge kudu make kitu. Ajengan jajan sok lawan nyebut cepot ibadahna pedut aing teh jelema teu ecreuk sabenerna mah. Kumaha ajengan lamun rek ibadah geuning sok mung, sok gancang we dina hate al-munim. Gusti nu mah nikmat. Gusti geus mare nikmat sakitu gedena monnya aing moal tarima al-mahbub. Gusti nu kudu dipika cinta. Abdi teh Gusti teh dekeun cinta ka Gusti teh. Tersepoaya abdi teh ka Allah teh. Terus terang ente. Ngomong cinta untuk ngejero hati mah teu cinta henteu ka Allah. Cacak cinta poho kana segala rupa bani Rasulullah salat ka bengkak sampeanana maneh ge bareuh bubuhanana pabareuhan teh. Aya cinta. Cinta itu harus dibangun kepada Allah, harus dibangun. Kalau kepada perempuan tidak dibangun muncul sendiri. Disebut nage mahabbah mah bogoh. Ke Allah mah kudu dibangun, diinget-inget supaya cinta diinget nikmatna diinget itu diinget kakarek mecenghul. Itu adalah sairin atau rohilin. Wasilun orang yang sudah dijemput nugus capena luar biasa. Goyyabahum bisuhudihi anha geus musyahadah, geus cinta, geus nikmat, geus pelem. Amin. Jut ma basaqat aghsanu dullin illa ala bitri tam'in. Allah. Kahinaan hirup modalna toma surudut teh. Ma busikot basakot. Basakot aghsanu dullin gitu. Heupe wae. Busikot geuna teh. Moal naon ngalogatan basakot. Gumelar basakot. Hah? Maranaka mana mah kurang tepat. Basako dan nyebar gumelar. Ayo logat saja. Bercabang bisa. Musikot mah basako mah. Moal ngaran cabang, moal ngalobaan. Dahan-dahan kahinaan angin bibit utama nama boga penyakit toma. Naon toma teh ngudag-ngudag nu can aya nu aya teu disyukuran. Ngudag-ngudag hari nu aya. Hei, apakah kamu sudah punya mobil Innova semua? Hayang teu? Tak kitu tasawuf mah teu kudu umum, teu kudu. Hayang boga teu nikmat anu leuwih gede tibatan mobil bisa lempang boga suku
Jadi ningang dikir ka Gusti. La ilaha illallah. Gusti, nuhun abdi tiasa ngalih ti hiji tempat ke tempat lain, bisa pindah dari satu tempat ke tempat lain. Terima kasih ya Allah, Engkau menciptakan kaki saya ya Rabbi. Cek Gusti, engke nyaho teh yang mobil dah. Isiin Gusti, isiin. Tapi lamun kurang. Gablege suku, naonan kur kieu. Batur mana mobil pribadi datang ke orang lempang. Jelema kitu mah kalahina. Pijeun sifat tonga dina hate. Pijeun la ilaha illallah. Geus. Atos ijazah sadayana dikir. Nu dongkap rebota can. Urang selang sakedeung bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi assalatu wassalamu ala al-habibil aliyyil azim sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratal mustaqim. Al-Fatihah. Talqin. Astagfirullahal ghafurur rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa marifatak. Da geus diuji ku para nabi, ku para wali Allah ngababadan penyakit nu kitu mah ku la ilaha illallah. Saepullah nate. Pedang Allah nate. La ditarik dina pusar kana mun-munan. La ilaha di belah kanan, illallah di belah kiri. Lain heureuy eta teh ucuk. Dawuh pangarsa guru mah sanes sisiwo. Lain heureuy, apa geus dikaji. Ku Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani tina kitab-kitab tasawuf nu baraheula yang 7 titik ieu teh gudang sifat manusia. Gudang sifat manusia bukan pada daging hati. Daging hati bukan gudang sifat manusia. Menerjemahkan kolbu menjadi hati, mohon maaf, masih harus diluruskan. Can bener lah cek bahasa kasarna. Salah alamat kan. Da iya. Kolbu itu dimensi abstrak dalam diri kita. Dimensi ketuhanan dalam diri kita. Dimensi batiniah dalam diri manusia. La nemus tilu lemutan. Ahpa nafsi kolam. Ilaha nemus 2 illallah nemus 2. Ucapkan bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Mengucapkan 3 kalimat tersebut 3 kali di depan orang yang mendapatkan wewenang untuk menyampaikan itu sama dengan pelantikan. Sahlah saudara sebagai murid Syekh Abdul Qadir Jilani. Sahlah saudara sebagai murid Syekh Ahmad Sohibul Wafat Hajul Arifin. Bukan murid Pak Jajan di bidang nu kitu mah. Kitabna, pek wae disebut murid anak. Kitab mah ilmu sirah. Ruh nama lain bagian anak. Kitu cing nyaho diri aya jadi jelema. Yo meni hadirin dibimbing ku kuringna kos bisa. Bimbing roh mah jang aya kelas. Itu bisa jelema samarangan. Tundukkan kepala ke sebelah kiri. Pejamkan mata sepenuhnya. Rapatkan bibir, lipatkan lidah ke atas sedikit. Bidik 2 jari di bawah susu kiri, posisi jantung. Disitulah latifah qalbi. Sebut nama Allah di dalam tanpa lidah. Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri minal qawl. 300 ayat lebih perintah Allah tentang zikir. 300 ayat lebih di dalam Al-Qur'an memerintahkan kudu zikir. Lain aliran kamu disebut sesat gagabah sia. Justru gara-gara goreng zikir, hate jadi rewok, gara-gara hate rewok. Teu bisa mantulkeun cahaya Allah kana hate jelema, dampakna akhlak umat rusak. Akibatnya negara jadi tersejahtera. Geus janji cek Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard.
dengan iman dan takwa yang benar, maka barokah negeri yang makmur akan terwujud. Kunaon Indonesia yang makmur, kurang takwa. Kunaon kurang takwa, eleh ku nafsu, eleh ku setan. Kunaon eleh ku nafsu ku setan, kurang dekat ke Allah. Kunaon kurang dekat, kurang zikir. Rek lompat ke negara mana ge, ke perguruan tinggi mana ge, maneh kadinya berasna di mana ge. Kecuali dosen tukang heureuy, kiaina kiai tukang heureuy. Nu sabenerna mah kitu rumusna. Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sakitu ge mah ijazah. Sok panjang mah eta mah dicampuran ku nasihat jeung segala rupa. Panasehat mah ieu we urang ngaji kitab urang. Tuh teh nyok, jadi online tuh kalbu maneh teh. Ka Gusti teh kitu we terus. Sihir mental. Nu dengki mental. Naon sababna panurangna ka ditu. Kecuali takdir. Cek Gusti sia kudu kena ku sihir, kena mah kena we. Rasulullah ge satahun keunana. Da eta mah geus takdir Gusti. Teu bisa ditolak deui. Lanjut. Ma qadaka syai'un mithlul wahmi. Ma qadaka syai'un mithlul wahmi. Naon qada? Nungtun. Eueuh nu nungtun ka diri maneh. Hiji perkara saumpama salah sangka. Naon maksudna? Jelema banyak dipengaruhi cara berpikirnya hanya dengan dugaan. Punten tong batur urang. Sigana lamun kieu mah urang teh anu da, sigana mun lamun kieu mah urang teh anu da, sigana panginten sugan. Anu objektif puguh cek Allah, ieu laksanakeun, hayo dipertimbangkeun. Mun siga pinter urang daripada Allah. Jelema belegug di mana sia teh iong Firaun. Bilih helapeun dia ka Firaun teh terus lami teu tepang. Dunungan itu dunungan euy. Cah judina bogaeun gambar negara. Keun rada lila ge. Tah nepangkeun bade milih nu mana. Nu ngamusuhan Nabi Musa ieu. Ramses II Firaun ke-18. Ia diawetkeun ti ka ayeuna teu murah gramo sabuku-buku acan. Geus janji cek Allah dina Quran, syarat diawetkeun keur bahan itibar anak incu siang. Nu ieu mah seueur nu tos ngalolotok. Dengan ayat 7 di museum ge. Firaun mah lain ngaran jelema, lain jabatan. Urang Mesir mah nyebutna Firaun. Diarabkeun we jadi isim ku munsorif idhab ila fir'auna teu fir'auni innahu togo. Oh panya teh Firaun teh ngaran jelema jabatan mun cek urang presiden raja the king. Ieu tah ya hayang jadi anak buah Firaun rumah satu sarua jawaban bitu hayang teu rumah satu. Oh, iya rumah saya rumah awas gitu. Gitu kan. Mending rumah saya jadi anak buah Firaun. Tuluy urang tobat, memean diri di akhirat tulus jadi anak buah Firaun. Daripada ayeuna rumah saya calon surga, jauh ti Firaun, di akhirat tulus jadi anak buah Firaun. Tak itu bager hikam teh. Pokoknya ngomong nu garoreng teh. Na diri urang we. Qalbi kutubi wa qalabi lubnani sirri khodiri wa ainuhu urfani fir'auni nafsi harunu kli wal hawa hamani. Aya nu kirang tah? Cekap ajengan cekap. Senior kuring tahun sabaraha ngawitan diajar ngamalkeun zikir. Kawitan ngagerakeun 2000 nya waktu mah ana rada beh ditu waktuna tapi da kieu we ning ana gitu kersa dipaparin wirid ieu sadayana kersa wirid biamekeun ieu mah pandit wirid hayang loba rezeki nu alus mah. Surudut.
cit. Tah iya sigana ieu mah bangun lolobanan can ngawiridkeun ieu nya. Da ieu mah lain wiridkeuneun bager rasakeuneun. Qalbi kutbi. Kolbu kaula kutub puncak nu kudu diudag ku kaula. Wakola bilu benane ari badan kaula gunung lu benane patamorgana tetenyewan anu wawayangan. Sirri khodiri rasa kaula adalah khodir kaula Nabi Khidirna. Wa ainuhu urpani paningali sirri kaula makrifat kaula. Fir'auni nafsi ay Fir'aun kaula teh diri kaula. Mana Fir'aun teh cu? Tah eta jelema hikam eta. Jelema jero eta. Lain dongeng Fir'aun itu bade dituduh-tuduh ka batur. Tah Fir'aun Sukabumi, tah Fir'aun Bandung. Sia mah ka batur. Kasorangan heula Fir'aun ni. Ari hawa nafsu kaula hamani patih Haman, patih nasaha Firaun baheula. Jadi ieu kabeh gegedug aya di urang. Harun wakli. Harun adalah akal kaula, kecerdasan kaula. Baca bareng yuk. Qalbi kutubi. Sirri hadri wa ainihi urfani Fir'auni nafsi Harunu akli wal hawa hamani. Lamun maneh geus nembus ieu geus boga rasa yang geuning diri aing teh nafsu aing teh dikendalikeun kos Firaun bakal mulai maneh perang sorangan. Naon iteukna? Iteukna la ilaha illallah. Itek Nabi Musa na eta. Da baheula ge lain itekna anu jadi mukjizat mah dikirna bager. Da itekna mah pergi ngangon doma. Nabi Musa lebih dulu dapat mukjizat, lebih dulu dapat tongkat. Eta mah paragi ngagiringkeun doma kagungan Nabi Syuaib nu mitoha. Ngalakai keur ngagiring-giring doma, barang kudu katursina di bawah itek teh. Cek Gusti sia ayeuna mah geus jadi mujahid rek nanyekeun agama alungkeun itek jadi orang tatadina ke itek pergi ngangondom. Apapun yang dipakai jihad fisabilillah kalawan ikhlas bakal jadi alat mujizat bageut. Koral bisa maehan si Jalut. Reungit bisa ngajengkang ke Numrud. Tah Mang Jeje, ieu batu nu ditakol ku itek Nabi Musa. Iya batuna iya. Hayang nepi ka dinya aya nawe ku kumpul duit aya 40 juta mah cuk. Lain dia ongkosan batur aja ngan jajan. Saya berprestasi urang Singapura bunga 40 poe di Singapura ngalaksanakeun dakwah. Pemerintah dan majelis ulama Singapura menyatakan kami menerima dakwah Yai Jajan, bahkan kami minta tambah sebulan lagi. Aya mau balik di Jakarta rek saminggu 3 poe geus dipulangkeun Kang. Urang Singapura mah teuneuh tegas. Begitu didengeng ngomong nang capruk, anu ukur ramean cara kebiasaan di dieu, hayang kapuji cara ciri ieu. Cek urang ditu, kami tak mau mengundang badut lah. Kami pinta seorang alim lah yang boleh mencerahkan pikiran kami. Galak orang itu. Ai di urang aku balik rame di aronak teh. Ramean resep. Nu ngadengkeun badut ngomongna badut teh. Cing euy tong hayang jadi jelema kitu. Keneh batur lah nu kapalang jadi nu kitu geus teu beunang dielingan bodoh teh. Maneh tong jadi nu kitu. Kapuji ciciri hilang pada muji. Ngaji mengaji cing bener. Arahkeun jelema, bangkitkeun semangat, buka wawasan lillahi taala. Mun kuring keur ngaji, pareum lampu tareureun kuring mah. Ngagedog ke ngaji pareum lampu. Jangan kumaha paduli teh. Si Abdul Muhyi di Ciroguhat ra make lampu.
Cibaregbeg kunaon mama Cibaregbeg ngarangkul ka kuring ti kapoe ieu. Baraya. Sabab kuring ngaji ti jam 8 ti ka jam 1 peuting teu make lampu. Gedung. Jelema rek baralik jor teh teuing. Jadi kurang semangat jelemana eueuh ka eueuh aya sama jadi tukang ngomong. Heureuy wae teh kumaha ieu teh jadi hodama Allah heureuy wae atuh. Tong butak jadi ardawi bermain bumi wae atuh cingeser ka langit ceutik bae. Siap. Komo. Jadi upami amplopna kanel di badela mingaos. Pamingo amplopna salit abdi moal. Nyara kitu mah kitu we bodo ting lah geus teu benang diomekeun mah kumaha sia we. Da loba teh dulur-dulur saya anu sifatna kada ditu. Teu benang diomongan we. Da teuing lah gaek mah maneh. Tah, ieu ngocor caina ti ka ayeuna. Ngocor terus. Al Mukarram Ustaz Ali, ketua Badan Syariah Singapura. Ini kawan-kawan di Malaysia di mana-mana. Icaina. Pan pajarot digebuk bijil 12 naon. Rata-rata di Indonesia minhu tah balikna teh kana hajar. Barang digebuk bijil tina eta batu 12. Mangga pada kitu ge mangga. Mang Jajan mah rada ngisep salit. Minhu lain kana hajar tapi kana dorbu. Nu dipaham tina lapad idrib. Tina takola Nabi Musa di dinya. Truk bijil 12 mata air di mana-mana. Dan di dinya mangan hiji. Nya. Kunaon jangan Jajan wani ngomong ge pan geus ka ditu deh. Maneh mah karek beja we sugan panginten. Sabenerna naon atuh eta teh? Eusi sabenerna nu inti tuturkeunan urangna maneh kudu nyekel itek 12 huruf. La ilaha illallah. Takolkeun eta tak kana batu hate maneh bijil 12 empat. Lamun ditulis tatangkalan sadunya jadi kalamna, cai sadunya jadi mangsina, moal beak. Tina 12 sifat, tina 12 huruf. Sabenerna mah ieu alam teh kabeh la ilaha illallah hucu. Geus neuleman ka dinya can euy. Hadar-wadar ka dinya dergerahek. Ke maneh ge ngarti sorangan. Geuning paingatlah diparatkeun lain sakadar ti dieu ka dieu. Ka ditu nembus 7 lapis bumi, ka luhur nembus 7 lapis langit. Lah. Ih, sia mamarukan teh heureuy teh. Kalimat ilaha illallah teh kabeh ge la ilaha illallah sok maca Duratun Nasihin tara. Aremung kiai ayeuna mah dianggap kitab awewena, kitab babari teuing cenah. Bisa dianggap lain kiai jago ari ngaji Duratun Nasihin mah ka sebelahna ulama ayeuna tah. Ih, kungeh wae. Coba tempo di jerona. Hakikat kabeh la ilaha illallah. Ari Asmaul Husna teh nu disebut teh sabaraha hiji teh? 88 nasaluka rahmata yaman huwallahu ladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al malikul kudus tungtungna as-sabur aya la ilaha illallah Allah marukan teh la ilaha illallah teh lain Asmaul Husna. Sabenerna mah la ilaha illallah teh kalebet Asmaul Husna. Induk asma Allah adalah la ilaha illallah. Ajengan ti mana menang kitu aya kitabna. Geuning dina kitab di imah wing eueuh, meureunna eta mah kitab menang jelema bae dieu kelompok kedua. Lain tukang tapa kitab. Nu tarapana 25 tahun betul. 30 tahun tarapana. Hararasak ta kitabna. Tak dibawa ge ku kuring bisi pajar. Bisa rek dibaca ku maneh pek teh teuing. Bisa mah atuh macan. Allahu Akbar ucu. Cing asak. Kafir gede leutik. Kudu eleh, kudu menang. Urang kudu menang, kudu eleh. Mampu urang elehkeun kafir. Allah nu baheula, Allah nu ayeuna lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Musa lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Ibrahim lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Muhammad lain. Allah nu ayeuna nu nulungan para wali lain. Kunaon Allah nu ayeuna menang kieu karasana. Cek Gusti lain salah aing beungeut sian nepi ka sabeuleut. Teu seungit kolbuna bau bangke. Di jerona patung wungkul.
robah diri cing loba nu jadi ragi cing loba cum bercahaya mancar ka langit kaangse ku malaikat Gusti rada benten ayeuna mah ieu tanah Jawa teh jadi wangi keun ting sabaraha poe ge lamun urang geus bener gawe datang ayeuna ge ngeusi aya kudu dibejakeun mah ku ayana kurang leuwih aya 20 babaturan kuring nu perwasa mang tahun-tahun geus meunang beja mah di timur tengah kieu di Amerika ti geus aya beja ngan kuring teu wani ngopembarkeun leutik keneh lain gawe kuring unggul gawe para jamaah di kelompok ieu berjuang di kelompok ieu berjuang melalui lain urang unggul lain kade-kade nepak dada jadi golongan abdi wah golongan kitu balang layangan heuh jelema golongan terus Anta hurrun mimma anta anhu ayisun wa abdun lima anta lahu tamiun. Saudara merdeka dari sesuatu yang Anda sudah putus asa dan saudara akan menjadi hamba sesuatu yang Anda inginkan. Jadi jelema teh jadi hamba sahaya tidak hayang. Namun orang hayang mobil mana jadi hamba mobil. Mun hayang Allah maka jadi hamba Allah. Mending jadi hamba Allah, mobil dibere. Tiba-tiba jadi hamba mobil, Allah teu ka tepi. Kardi teu. Nya. Dunia teh leutik. Leutik. Kalau saya ingin mengembangkan tanah pesantren ini, saya besok datang ke pengersa. Para guru, ke Banten, ke Ki Bustomi, ke Muhammad Dimyati, ke mana-mana, ke Hadrat Guru Agung Pengersa Abah. Apa jawaban beliau? Henteu kieu. Ajengan ku Abah diduakeun nya sing kabeuli tanah nu belah kaler. Henteu kitu alaran mantengna. Taneuh ge hayangeun dibawa ibadah euy. Bah, kapalih lebak ya kedah ditamah hede kanggo kobong. Hayangeun dibawa ibadah euy. Eus ieu mah ibadah we sia cing bener. Dunya teh hayangeun ngudag-ngudag kali ibadah. Da hayangeun dimuliakeun dunya. Lain hayangan dipakai maksiat dunia teh. Da bisa ngomong taneuh teh bisaeun. Ayeuna bisaeun. Ngan kadengena ngomong taneuh engke poe kiamat yaumaidin tu hadisu. Ayeuna ge tu hadisu taneuh teh. Ngomong. Sabbahalillahi. Dina ayat sajian ngan maneh teh nyaho tasbih bahasana. Aromong kabeh oge ngarong. Sakirang percaya abdi mah susah. Jeung jelema anu merod wae punya tengah wangkong susah. Lanjut. Man lam yaqbal 'ala Allahi bi mulatafatil ihsani qida ilaihi bisalasilil imtihan. Sing saha jelema nu teu narima ka Allah kalawan mulatofah naon kasih sayang kehadiran ti Allah. Siapa orang yang tidak menyadari bahwa semua yang diberikan dari Allah adalah semuanya kasih sayang Allah kepada kita, dia akan menjadi manusia yang dibelenggu dengan belenggu ujian dan ujian. Itu kumaha cenah jengan geuning abdi diajar halus sangka ka Allah ujian mungkin loba. Bukan berarti berbaik sangka kepada Allah tidak ada ujian. Menerima ujiannya jadi beda. Bu, damang gugah kene ibu. Gugah. Nuhun. Ibu ka pasar bade balanya. Di pasar aya nu nyiwit. Bari teu wawuh. Senang atau tidak? Ibu ke pasar, di pasar ada yang nyubit, orang yang tidak kenal, jeletot. Coba naon malayuna jeletot? Tahu. Ibu senang apa marah? Karena di orang yang tidak baik. Suami ibu 2 bulan di Jakarta tidak pulang karena bisnis di sana. Lalu suami ibu pulang, suami ibu mencubit ibu, celetot, sarua. Ibu marah apa senang? Cek ibu, hayu. Sama-sama dicubit, tapi nilai beda. Ujian dari Allah bagi orang yang sudah ma'rifat, perih ge jadi ngeunah.
Ujian dari Allah yang belum kepada orang yang belum makrifat, ngeunah ge jadi teu ngeunah. Gitulah ibu dieceskeun. Mun hayang tom, Allahu Akbar. Ya. Masitatu binti Firaun dibunuh oleh Firaun, digoreng di kuali besar dengan minyak yang sedang mendidih. Genah teu genah sebenarnya. Teu genah cek awak mah, cek marifat mah genah. Entak wani. Siapa namanya beliau? Siapa namanya? Sebenarnya mah Masitoh mah lain ngaran, ting saha ngaran teh. Awewe teh. Masitoh mah sifat babysitter. Matak disebut Masitoh tu binti Firaun, tukang nyisiran anak Firaun. Nalah Siti Masitoh di urang. Budak di ngaranan, hegeuna lah, muga-muga sing barokah. Cing atuh euy. Ieu teh ulama mimitikeun teh. Masitoh tu binti Firaun. Babysitter tukang ngurus anak-anak Firaun. Teh ngaranna mah anak ecan mah kudu ditayangkeun tafsir gede a. Cing nu ngaroraman lah. Batur sarare teh subuh maneh mah mending naik ka luhur tah kadinya. Bukaan tuh kitab tafsir, aya tafsir Al-Jawahir, tafsir Jamasari. Tafsir Fidilalil Quran ada tafsir. Ayalah aya 10 set mah tafsir. Coba korehan tah. Namira saha namina teh? Pada hilap deui, kenaya lah. Dina Dardir, Sarah Dardir. Tengah. Anjing pilarinya. Anak can nyaho urang ngumumkeun ka sararea. Jujur eta nyaho teh nyaho. Tong pedah ketua MUI kudu pangnyahoan. Tersepan teh ka kiai kitu. Baik, terima kasih. Naon? Dardir. Dardir nu ibis. Neangan isukan. Titah tah ieu titah tah urang Garut tah. Camat eta teh camat. Calon minantu coba teh. Weh. Muga keneh dua deui urang mah. Ai ajengan jajan teh alus mah ngabesan teh jeung menteri jeung jenderal atuh hegae keur batur. Besan aing mah tiba jampangan kabeh oge. Kang boga pamajikan ka anak Emon urang Cibatu tu Ciwaru ngagulamreng ka laut kidul. Teh jaki ka saha? Tah ka urang Ciparai Jampang Kulon. Ka anak Al Mukarram ajengan Komar. Haji Ang di mana Cidaun. Laut kidul. Dekah daripada jeung jelema jalalebrog sok ngadu harta, ngadu wibawa nanahaonan. Yang diperlukan oleh saya berjuang. Karek bernilai. Ieu mah bunga alhamdulillah abdi ngabesan sareng bunga. Wajah sareng wajah. Padut paeh mah bapana teh dibere teh moal anakna heuh. Tong sok ngagul-ngagul teh nu kitu patut hirup teh. Kalangan ulama ieu teh geus ngagaleong ka dinya loloban. Tara ditanyakeun ngajina jelema teh. Ngajina tanya, akhlakna tempo. Ibadahna tempo, ilmuna tempo. Lain kebeungharan bapak nawen gaul. Kok jadi kadinya ngomongna geus balik deui ka dia. Tapi nyebut camat. Urang mah sok rawaseun batur nanya ajengan didiat. Nya ku. Pengersaan Nuh. Eta mah leuwih sadis pengersaan Nuh. Leuwih sadis. Atuh aya kalwa. Kalantang kuliting pengersaan Nuh mah di sisi kula. Gerawan santri hiji. Dia. Sumuhun, mama aya naon kajera? Kawin si ajeuk anak dewek. Kawinkeun. Tara ganeng cara urang anu lila budayana pan heuh. Hajakna dangdutanana jadi bisnis dagang kejo. Aduh, hanya kalnya hajat teh hujan. Aduh, jadi pemasukan sedikit. Jurig sia teh. Mualim surudut ti mana sia teh. Kudu nage sodakoh ka batur supaya batur ngaduakeun. Lain dagang kejo. Ku sebel aing kalakuan kitu. Cing perbaiki budaya teh euy, tong kabawa palinting ku kafir hirup teh. Foto dipajang-pajang awewe jeung lalakina can kawin geus ditaplok. Pola bae teh gawean teh nyata. Terus
Hayo gancangan. Man lam yashkurin ni'ama faqad ta'arrada li zawaliha. Saha jelema anu teu narima kenikmati Allah sarua we jeung nitah leungit. Terus Wa man syakaroha faqad qayyadaha biiqaliha. saha jelema nikmat disyukuri berarti ditahan ulah ka mana-mana malah ditamahan. Mantak jimat tina grog mah tobat syukur. Kuncina di dinya lain sakartum. Ya Allah, lobaan abdi syukur teu kudu ya Allah. Teu kudu abdi syukur atuh cing tamahan we. Ngahareukeun pangeran jelema kitu. Gaproteun malaikat. Lanjut. Khaf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isaatika ma'ahu ayyakuna dzalika istidrajan laka sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Wadawami. Pakai alif. Di mana? Wadawami, wadawim. Akur kabeh. Akur mah wae. Kalau Allah memberikan yang enak-enak kepadamu, kamu harus lebih waspada daripada Allah memberikan yang pahit-pahit kepadamu. Urang mah pantolol, mun dibere nu amis, alhamdulillah rezeki nomplok, minah itu ya tasib. Diberekan nyari ku Allah, Gusti, kieu-kieu teuing nasib teh. Ini wamin alamatit tololi. Di antara tanda jelema dableng cara si jejen. Hak min wujudi ihsan ilaik. Takutlah kamu ketika Allah memberikan ihsan kepadamu. Wadawami isaatika ma'ahu. Sedangkan maneh jore patut wae ka Allah. Itu kunaonnya sakitu aing goblok tapi ku Allah teh diguyur we, dibere we. Hati-hati. Itu adalah istidraj. Pemberian dari Allah teu make ridho. Allah ngadawuh sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Istidraj je kitu. Urang contohan istidraj. Aya 3 jelema, kahiji si Ujang, kadua si Asep, katilu si Agus. Kahiji, kadua, katilu. Lain pedahin cukuri ngaranna si Agus, lain kade bisi deui. Sok sensitif pengen tersepay kana kitu teh. Sahawe atuh ngaran mah setena ulah-ulah teh. Aduh ni Agus we disebat teh ku teges kitu teh. Yen contoh ak diganti ngaranna tepek wae nu kahiji si Alek, kadua si Edi, katilu si Predi atuh. Asa ku teu geunah di pasantren make contoh kitu heuh. Masa si Ujang, si Asep jeung si Ujang getol menta taraga. Betul menta taraga we. Si Asep daek gawe mun dibere. Si Agus getol gawe tara menta. Coba heg. Tipe manusia dari mulai Nabi Adam sampai kiamat, seluruh dunia dalam hal konteks dengan Allahnya hanya 3 tipe barusan. Kelompok pertama, nggak apa-apa, pertama saya sebut. Jelema ka Allah teh menta we, ngatur we, tapi tugas masa kodok. Si Ujang datang ke indungna, "Mi, naon sia teh? Ceban naon ti mana atuh duitna pokona 10.000 teu dibikeun kaca ku aing peupeus goblok." Ka indung tah. Eta si naon? Punten Kang Ujang, punten, lain Ujang maneh lain ieu mah contoh. Tuh tanya si Ujang, geus aya na laptop ana. Tipologi manusia di hadapan Allah kahiji si rajin menta tara. Kusapa brek maledog kaca karena akan memecahkan kaca pakai batu, maka mamahnya yang punya duit cuma 10.000 untuk beli beras dikeluarkan tina kutang nu geus bacepot teh nyaho bacepot. Udah sangat kotor. Sambil dilempar duitnya. Diberi atau enggak?
Ridho ente. Itulah contoh istidraj. Kita ini kepada Allah sering-sering tidak berpikir. Meminta kepada Allah kira-kira ya dalam rangka istidraj, dalam rangka ridho. Dah aja ngantong mikiran teh nu kitu ayeuna malah nu penting mah jadi duit we, dableng teh jelema. Pikirkan. Si Asep daek gawe. Sep sini kata ibunya. Ya Umi ada apa? Ambilkan air. Boleh tapi ngerti dong. 5.000 dulu. Pak Ogah cepet dulu. Atuh sia teh cing kitu ke teh amal bisa mi. Ayeuna mah nu gratis beda deui zaman modern. Tadi kuliah mah teu ieu tipe kadua tah. Hek baca diri maneh ka asup kelompok nu mana tong waka dijawab. Hiji deui panencan. Sinaon? Getol gawe tar barang pento. Isuk-isuk kalah cai pabeberang melah suluh. Tuluy kokoret ini ka sawah balik nama wajukut lain agul teh euy si jejen baretok kitu. Aduh. Tak inung aing nyaheun ge ka aing. Tapi belegugna aya kita nama halus pisan kakapeungan halusna. Ahyanan. Ahyanan lada iman. Ai si Agus mah getol naon? Taradaekeun. Kita tanya, Gus, Coba minta uang lah untuk jajan, untuk rokok 1 batang sama ibumu. malu, bukan apa-apa malu. 9 bulan di perut ibu berapa miliar kalau kayak sewa. Masa saya baru kerja segini aja udah minta imbalan, malu. Kalau ibu jadi ibunya, kalau bapak jadi ayahnya, kanu tilu bieu ka mananya ah? Tuh mending sepakat tau otak sehat tuh dipakai jawab. Tinggal saya mau nanya diri kamu kepada Allah cara mana? Antara kahiji kadua. Kadua lah. Ada mending si kadua mah. Siger tengah. Juara harapan. Ngeser kenal saeutik deui. Ngan tetap dihitung ku Allah kelas kuli. Kelasna kelas. Nggak saya sakit tuh. Terus min jahlil muridi ayyusi al adaba fatu akharul uqubatu anhu fayaqulu law kana hadha su'a adabin laqata al amdadu wa ujabal ib'ada faqad yaqta'ul madadu anhu min haitsu la yash'uru walau lam yakun illa man'ul mazidu wa qad yuqamu illa walau lam yakun illa man'ul mazidi illa man'ul mazidi wa qad yuqamu maqamal bu'di wa huwa la yadri walau lam yakun illa ayyuhlika wa ma turidu ayyuhliyaka wa ma turidu urang silih omekeun. Di mana Al Mukarram Ustad Harun bejakeun dong asalna Nagara Agra. Ya ti Agra Bintang. Berapa tahun di dia? Karek 4 tahun. Muridna pangarsa Kiai Haji Miftah. Geus mambantuan jadi asisten kuring di dia. Geus sangupeun maca hikam maca alfiah nu kartu geus sangupeun alhamdulillah. Di dia mah lain agul ngaji dek. Kasarannya. Mung jadi pasantren pada aya sakola, pada aya komputer, ngaji jadi di Depak. Lolobana pasantren ayeuna geus kararitu. Nasri pleungit ngerab leungit heuh. Ngalogat geus eueuh sorogan geus leungit nahonan si teh edan. Aing wani ngomong ngaji ger kitu saya mah teresep sama ka kiai anu mayan Depak kana warisan ti karuhut. Narek jadi nahaon sia teh. Hirup terek jadi nahaon. Yang jadi sarjana modal kumaha pedot lah. Nu berkah mah nu baheula. Tamahane kudu ayeuna saeutik-eutikeun goreng bawangna sia teh. Mana rek naon rek dang? Mana goreng bawang naik ka dieu wudukna tinggalkeun. Heuh bener selamat muncrat. Min jahlil murid. Di antara tanda seorang murid, seorang salik, tolol, jahal, bodoh, ayyusi al adaba, goreng tata krama ka Allah. Ongkoh goreng tata krama, patu akhorul uqubatu.
Ari kalakuan goreng aiku Allah teu diberi peringatan diantep. Alhamdulillah cenah urang euy belegu ge. Tara diberi musibah ku Gusti. Eta teh ciciri tolol teh. Coba eta. Fayaqulu laukan hadasu adabin. Kalau memang ini tata krama yang salah, laqata'al imdad. Pasti saya sudah tidak diberi limpahan oleh Allah. Mun saya benar, pasti saya dihentikan pertolongan kepada saya, rezeki kepada saya. Ini di antara ketololan. Wa aujabal ibad, saya mau dijauhkan. Padahal sebenarnya gitu. Faqad yaqta'ul madadu atau yaqta'ul madada anhu min haitsu la yasyuru. Kadang-kadang ke dilipat ku Allah sekaligus leungit eta imdad ti Allah tanpa disadari. Loba terjadi kikituan. Oh, lain syauti. Min haitsu la yasyuru walau lam yakun illa man'ul masjid wa qad yuqamu maqamal budi. Lamun teu aya kecuali dicegah panamahna eta teh geus sabenerna mah sarua jeung ku Allah geus dijauhkeun. Wa wala yadri. Manehna teu paham yen manehna geus diusir ku Allah. Walau lam yakun illa ayyukhalliyaka wa ma turi. Sabenerna mah lamun urang diwawoi teuing ku Allah teh kadang-kadang eta teh keur ditalipah. Hati-hati ya, hati-hati. Urang mah keur dipika ieu ku Allah tangan perih jeung perih padahal keur dipikanya. Hati-hati. Maripat ka Allah, maripat ka Allah. Hayang ngalaman perih, hayang ngalaman genah. Maha Gusti we. Adi mah perih siap narima, genah siap narima. Lamun dibere genah wae sok kaogo nyaho-nyaho kana padahal eta teh diusir ku Gusti. Ngeunaheun jeung dunya poho ka Gusti. Kunaon Firaun make ngaku pangeran 400 tahun jadi raja tidak pernah sakit. Jangankan sakit parah nyeri huntu ke tekung riot acan. Lihat dalam tafsir Qurtubi. Saya punya tafsir Qurtubi 10 jilid. Boro-boro gering ripuh riot kita kungsi. Kukituna aing hebat, ana rabbukum, aku Tuhanmu. Saya ngomong alhamdulillah. Gusti sok mere gering ka abdi. Kitu ngomong teh. Gusti bilih bade deui. Mangga asal dibarengan ku kakuatanana we. Cek hate teh aduh miris kumaha teu tong kitu aya. Cek Gusti moal sia moal dibere da sia marido. Geringmu sampai meni gegerungan, amuk-amukan, adat-adatan. Komo jadi huntu mah eueuh nu ngalongok. Sacan ayahnya jelema jadi huntu aya nu nganteuran ngalongok mere duit, mere kadaangan. Itu mah khusus teh hiji. Terus. Nges. Hayo terus. Idza ra'aita 'abdan aqamahu Tong eta euy, tong lama teuing macan lah gancangkeun. Idza ra'aita 'abdan aqamahu Allah ta'ala biwujudil awradi wa adamahu Allah 'alaiha ma'atulil imdadi fala tastahkiran ma manahu maulahu manaahu Atau manahu bisa. manahahu maulahu li'anna kalam taro alaihi siyamal arifina wala bahjatal muhibbina falaula waridun ma kana wirdun. Laula waridun. Nya, falaula waridun ma kana wirdun. Kalau kamu melihat seorang hamba alias kita ku Allah diikomahkeun, diposisikeun boga amalan. Salat, sedekah, maca Quran, wirid, sholawat dan lain-lain. Wa adamahul halimaatul imdad. Ku Allah dilanggengkeun. Tapi lambat imdadna. Can naik-naik martabatna. Jadi kelas lemit teh di desana ge. Ongkoh ibadah halus tapi teu hanyat-hanyat. Ieu teh naon? Palas tastahkiron awasya. Nganggap eta jelema teh jelema mintul. Ulah dianggap bisi salira ngalaman kitu ulah nganggap diri aing mah geuning ku Allah teh diperhatikan. Mun
cara ajengan jejen mau orang tewe itu ngamalkeun itu celengceng pararukti segala rupana sarada genah. Nah ai dek kieu we. Hati-hati, palastas takiron. Manahahu maula. Naon sababna? Li annaka lam taro alaihi simal arifin. Sabab maneh teu bisa nenyo wibawa aura jelema makrifat ka Allah. Teu katempo ku urang jelema makrifat teh umpamana moncorong kitu datarangna. Hati-hati. Dina grog kuring loba boga jelema kitu. Saha di antarana pihocin. Mamang kuring, salaki maisoh, adi inung kuring. Panghidmahna ka aki kuring, santri pangbagerna, tapi hirupna teh pakir. Aki kuring ahli ibadah, jam 3 gugah, dawam puluhan tahun, 3 jam 8 tara balik di masjid. Imahna ge tara ditulakan-tulakan acan, da teu gablegeunna naon. Aki kuring. Tina naon usahana kuli nyambut. Ngagiringkeun kebo. Aki kuring Kiai Haji Abdul Rahman balangsa luar biasa. Kadang-kadang kuring ge dekat teh abah mah miskin hirup tah. Kitunya cok sia. Ayeuna ku aing karek kapikir meureun ceuk aki teh pan aing teh ngadoakeun sia ibadah puluh-puluh tahun teh. Keun bae aing mah teu ngasaan beunghar teu kungsi ka Mekah ge ku kuring diamanahkeun ka Mekah. Aina incuna geuning kieu pan ieu teh doa aki urang. Hek aya sejarahan tu makamna di Lebak. Disebutan ge apih adul. Kana naon deui? Namah-namah ngaladuitna kuring nyukur. Kitu ge dijengkangkeun batur wae deh. Aki kuring ngaranna Abi Abdul Rahman. Meureun uing kieu ayeuna teh doa manehna puluhan tahun munajat ka Gusti. Rata-rata di jam 2, jam 3, 3 jam 8 tara bijil di masjid gedung we. Yuswana 100 langkung. Aing ngawiridna teh mun sok ngahodon. Wiridna teh kitu geuning di masjid teh. Ta urang teu apal sima arifin lebah mana. Mun sikeun nu jebrok mah incuna sieu. Terkenal padahal nu gawe mah si itu. Aya kitu tah. Jadi anak mah mun ngomongkeun nu kararieu teh boga bukti-buktina gitu. Di antarana tah jelema eta. Kiai Haji Dimyati, Mang Idim, Mamang Ane, masantren ditipar tuluy ka Jeungjing. Datang ka imah diparengkeun gering TBC tika begeng. Tina naon ngala duitna jadi tukang sapeker. Balangsa. Si orang meureun balangsa manehna teh euy puasa mang tahun-tahun teh termasuk muasaan urang. Meureun tak kitu loba jelema nu ku Allah aqamahullah taala biwujudil aurat adamahullah amatulil imdad tul di teh panjang imdad artina hese turun teu karasa gorehelna kumantenna palastas takiron manahahu maula li annaka lam tara alaihi simal arifin wala bahjatal muhibbin palawla warida maka nawirdun lamun eueuh warid di Gusti moal aya wirid lamun taya gerak ning Gusti moal aya amalkeun rada asup meusan kana pikiran aya bawaan balik pindah deui kana sajar hayo gancangan qaumun aqamahumul haqqu li khidmatihi wa qaumun ikhtassahum bi mahabbatihi kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdzura. Sesama biskota jangan saling. Sesama tukang kecap jangan mengusir kecap orang. Hegaya make nomor 1 we kabeh. Mbok aya nomor 2 itu ka mana jangan tuh. Aya sakelompok anu ku Allah dikersakeun ngahidmah ka Gusti. Aya sakelompok nu dikersakeun mahabbah ka Gusti. Si ieu mah ngawurukna nyaan nyetak ulama. Si ieu mah aurat getol luar biasa. Si ieu mah jihad nanyirkeun agama luar biasa. Si ieu mah masing-masing jelema diberi kemampuan. Keun bae tong silih poyo kullan numidu haula. Wa haulai min atoi rabbik. Kabeh ge pamere Gusti. Wa makana atoi rabbika mahdura. Tong kieu wah jelema eta bedegong tah diajak dikit jeung urang teh dikeun nurut wae. Ieu mah kitu menang maksa batur. Tong kitu. Nya
silih hormati. Silih hor terus falamma qalla ma takunul waridatul ilahiyatu illa baghtatan li alla yad'ihal ibadu biwujudil isti'dadi. kok lama takunul waridatul ilahiyatu. Asa kurang genah kalimat teh. Kitu. Qallama mohon. Kok lama takunul waridatul ilahiyatu illa baghtatan. Saeutik pisan keayaan waridat limpahan ti Gusti Allah kecuali ngan sakocepat supaya naon supaya si hamba ulah ngarasa eta teh hasil dirina. Oh gitu. Nyambung kanu tadi aya jelema nu ngamalkeun hiji amalan istiqomah tapi hirupna teh ngan ti bangsa kitu. Martabatna ngan ti bangsa kitu. Dunyana ngan ti bangsa kitu. Ulah ngapreme, ulah putus asa. Da kadang-kadang ke Allah maparin waridatna teh sakocepat bagdah teh. Shit. Kunaon atuh make ku Gusti disakocepatkeun supaya ulah di aku eta teh gawe maneh gitu. Geus kapahamnya? Lanjut. Man ra'aitahu mujiban an kulli ma su'ila wa Ayo terus. wa mu'biran an kulli ma syuhida. Mu'abbiran an kulli ma syuhida. Syahida. Wa dzakiran kullama alima pastadil bidzalika ala wujudi jahlihi. Hayang wawuh jeung jelema tolol goblok. Jahli terek tolol rek goblok kumaha we lah teman bahasa. Bisi hayang nyaho nu disebutkeun jelema tolol di kelas hikam nya eta lamun jelema tiap ditanya ngajawab wae. Mun isik eueuh we kateu nyaho teh. Ih dek cenah rujit ngaji hikam pulin alus jelema teh. Ya, kalau memang dia tahu dan ikhlas boleh-boleh aja. Tapi sering-sering orang karena sudah disebut ilmuwan, lamun ditanya teh mung teu nyaho, padahal teh nipu ge. Ayeuna teh rada usumna TV ho. Ditanya ku itu kieu mending ngajawab beberebetan ulama lain naon lain tina kitab naon teh ngomong teh. Allahu akbar. Lain halus jeung. Kuring mulai jadi mualim di kampung ini tahun 78. Membantu ngajar ngaji di masjid. Guru pokok mualim yang lain ada 3 orang. Masyarakat kalau selesai pengajian suka ada tanya jawab. Kepada mualim yang lain, alhamdulillah jawabannya cespleng. Tanya jawab, jawabannya pokoknya mah. Tara make kitab ho. Pokoknya. Ketika saya pulang dari pondok, saya ditanya, "Jen, tara mualim tara ustaz si Jejen." "Jen, urang rek nanya euy, inget kana eta, tapi hatin tah nu nanyana. Tukang ngaji ke Gunung Puyuh. Ari syirik teh bahasa naon euy?" Sim kuring punten abdi namanya nyatet patarosan teu tiasa ngawaler ayeuna urang pilari heula dina kitabna 4-5 pertanyaan tulis kabeh teu tiasa ngawaler insyaallah urang pilari saminggu ngorehan heula kitab maka saya disengsirikeun ku urang nagrog mualim basi disebutna hartina mun ngajawab teh sok telat jajan teh mualim basi anak mah euy dihina dicarekan khutbah Jumat ge ku mualim nu aya matak mun nya mualim disiliseretkeun teh tuturkeun aing jelema tukang dipepeurih hadena boga mamang Haji Mustofa tunu imahna sisi masjid tukang mapatahan ka kuring jajan teh nyotah ku maneh utun teh nyotah ku maneh curug jeung naon ieu ngaranna cek suna jariji telunjuk dengan jari manis mana lebih tinggi sama
ketika telunjuk ingin disebut lebih, maka ia harus mematahkan yang lain. Jari manis ingin disebut lebih, ia harus mematahkan telunjuk. Loba mu'alim jeung mu'alim silih bentar lantaran sarua. Papada samet elmuna. Sia mah kudu jadi jajangkung. Ngalah ilmu sia mah cing bener. Karena itu begitu saya pulang, saya diajak tarung ku ieu teh. Marukan urang saruana. Henteu urang mah diajar jadi jajangkung. Teu santren ge 15 tahun. Kurang leuwih. Mimitian disebut mu'alim naon? Mu'alim basi. Minggu yang akan datang baru saya ikutan. Patarosan, pertanyaan minggu kemarin, saya lihat di dalam kitab ini halaman sekian begini. Belum tentu benar saya membacanya para jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ke-1, soal kedua dijawab ya kitabna tah ieu, kitab ieu halaman sakieu babaan. Kira-kira 2-3 bulan berubahlah pandangan masyarakat. Yang tadinya saya disebut mu'alim basi jadi mu'alim apik. Yang lain jatuh harga sama mu'alim ceroboh. Mu'alim jorok ngajawab sekarang. Hati-hati saudara ya. Kalau bergaul yang jelema bodoh tong sok hayang beberebetan main jawab wae. Ieu lolobana ieu. Dihukum pokona tuh. Awas, hati-hati. Saya akan tanya, jawab cing bener. Di antara air yang makruh dipakai adalah air musammas, betul? Apa air musam? Yaitu air yang telah dipanaskan oleh sinar. Oh. Jadi andaikan ini di depan ada kolam, sedang dipanasi dengan panas matahari, sehingga dia hangat. Lalu wudu di kolam itu, naon hukumna? Naon hukumna? Makruh teu gitu. Nah kunaon makin teu? Tah, di daerah sini di kulah di sawah didinya makruh da caina haneut. Padahal dina wadah nu dijieun tina sama cangkaleng salian ti emas. Kitu ge di negara panas seperti di Yaman. Tuh eta teh. Jawaban di urang rata-rata jawab jebrod. Ngajawab kumatan, sarahna teu dijelaskeun. Punten kepada mu'alim, hati-hati menjawab. Kalau kita luka. Bolehkah luka itu ditutup? Bagaimana cara wudunya? Yaitu luka, wudu dulu baru ditutup. Maka nanti diusap saja. Selesai. Cek sahat. Maneh ngaji sisina. Tepak. Cianjur, Sukabumi, Bogor, di mana-mana. Padahal kitabna Sohibul Jabair. Kudu make tayamum. Tempona kitabna. Tuh, tengekeun. Iya, tata. Bisi hayangnya jelema wujudi jahli mujiban an kulli masuil. Tiap ditanya berebet wae jawabna mah teu daek musawarah deui jeung batur. Bab fikih mah ana mah sok lumpat ka Abu Ya Panyalu kencang. Sebab beliau a'lam minni. Bab-bab tertentu lumpat ka pangarsaama. Bab tasawuf lumpat ka pangarsaama. Teu kudu mangen jawab di tempat teu kudu. Hayang-hayang teh jadi jelema hebat. Jadi kieu pokona mah daun dadap. Pokona mah daun dadap. Ulah jadi mualim pokona. Ya, cing jelas kitabna. Mun ngajawab teh. Eta Sohibul Jabair. Urang jadi ngacapruk aya. Allahu Akbar. Masih banyak Pak hal-hal lain. Hal-hal lain di dalam fikih saja masih banyak hal-hal. Anu sabenerna mah jawaban teh henteu tepat. Sabab lamun rek jawab fikih sakurang-kurangna bajuri. Nya, teu cukup ku Fathul Qoribna wungkul kedah jeung bajurina. Sebab Fathul Qorib karek sarah menengah. Syukur geus Fathul Muin jeung I'anatul Thalibin. Syukur geus kana tuh Fathul Muhtaj. Mengpeng di dieu bisi teu gaduh di bumi itu baca. Tuhfah aya, majmu aya, nanaon aya, pek baraca.
ngantong di sakitu hungkul nya hek bisa aya aduh euy mengpung di dieu euy urang korehan euy urang korehan hek sim kuring ridho janari tengah peuting sararumping ka dieu mang atong make elak aya kuring eueuh kuring ka dieu pas istirahat doakeun sing aya rezeki lantai 3 itu untuk tempat istirahat para tamu kamarna kasurna kamar mandina tuangna tinggal ke dapur sok ka dinya sok tong make aduh jadi isin ngareputkeun ka uwa buku bunga aya teman berjuang bawa laporan ti lemur maneh di lemur abdi gerakan tos kieu ai uwa itu mah pangarsa uwa ieu masih uwa kuring mah kade kuring mah paling power mun aya istilah-istilah power nyinggung guru power dulu sadayana ngomong abiron an kulima syahida tiap nu di alaman diomong-omongnya ka batur dalam rangka hayang kasebut aing hebat wadakiron kullama alima sakabeh nu dikanyahokeun ngan didongengkeun ka batur apan kudu ajengan henteu kabeh kudu didongengkeun aya kadar-kadar tertentu pastadilla bidzalika ala wujudi jahli cing nyaho indikasi model kitu teh indikasi katololan eta jelema lanjut Innama ju'ilad darul akhiratu mahallan li jazai ibadihil mu'minina lianna hadhihi ad-daru la tasa'u ma yuridu ay yu'tihim wa li